Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'inu ala umur dunia wa din. Ashadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa ashadu wa anna muhammadan abduhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin amma ba'du. Ibadallahu wasihkum wa nafsi bitaqwallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ila hadratin Nabiyil Mustafa sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ajwajihi wa dzurriyyatihi wa lil baiti kiram lahum wal fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wilaurul kubur jami' muslimin muslimat wal mu'minat abaina wa ummahatina wasdarina wa jaddatina wa li'amamina wa ammatina wa li'ihwan akhwatina wa masyaihina wa buqahina ulama'ina wa satidatina wa liman hakun alayna gubbar nubuhu ma'alabatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Biasil maqasidina wa li salamatina wa li qada hajatina wa li thubuti imanina wa li sihati wa syifa'i maradona wa li salahi abadna wa banatina berbelabatia. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah la majuda illallah la la ma'budu illallah la ilaha illallah la maqsuda illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah minallahi narjul ghufran ya rabbana
jawadul halim wa anta ni'mal mu'in. Amin ya Allah rabbal. Paribu alpamah sana sadayana. Alhamdulillah urangna siang ieu urang masih tiasa dikeresakeun kalau subhanahu wa ta'ala urang tiasa gempariung di majlis naga urang ngalaksanakeun diantawis kewajiban urang prosna tabilami anu mudah-mudahan ringan urang geus ayeuna aya di sareungan lungsurna rahmat magfirah ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Sakum biasa satacan ngalajengkeun pandarasan urang sesarengan urang sami urang kana Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan urang pinujantan pamaksa dan urang sadayana bawa pamaksa dan duniawiyah, pamaksa dan urawiyah, pamaksa dan pribadi, pamaksa kolaborasi, pamaksa para putra putri putu urang, pamaksaan ka masyarakatan, mudah-mudahan paring kagampilan dipasiang kalancaran ku Allah Subhanahu wa taala ka ngopi jalanna. Kemudah-mudahan himas urang sadayana engga dikeun kalau subhanahu wa taala kana pimaksad kalawan aya dina Allah Subhanahu wa taala. Salajengna urang doakeun bari urang nu karesan pasang musibah, cocob itu damang kalau subhanahu wa taala. Sawen teu damangna nu panyawatna bawa teu damang dohir, bawa damang batin, bawa sepuh, bawa anom, isi pamagatna ngocakeun tabihna. Abdi luhur satu nu teu damang sayeuna aya Pak Dudung, Pak Jenang, sadih. Neng Arika putra Binong. Oke, sanesna mudah-mudahan sebata damangna dipasang kasobaran, katawakalan, katambahan ka subhanahu wa taala. Ke mudah-mudahan enggal di set ini sakuma biasa bihari ka subhanahu wa taala. Para putra putri putu urang anu nuju talab ilmi lima talabna bahwa anu di sekolah atau di pesantren di maestali mana kuliah mudah-mudahan sebata talabna dipasihan kegampilan, pasihan kelancaran, kesehatan, kecerdasan kalau subhanahu wa ta'ala paparinan ilmu nuseur kalayan anu manfaat maslahatun heratna manfaat kari pribadina, manfaat kong kulabargi, manfaat kong tatanggina, manfaat kong sadana kong muslim-muslimat. Mudah-mudahan ilmu nasi jantan bakal kong arajana tiasana jantan jami soli-soliha bakal kemudiasa ngarih kebagjaan dunia sinang akhiratna. Aturang para separuh sesama orang menuju kasabih tiar bahwa pribadi orang bahwa para putra orang, mantu orang, carukai orang, istri orang di meka sabna kon meka sabna di jan halal bahwa nukasa buruh, nudagang, nutani, nupadamal anu di lembur di panyabaan mudah-mudahan sebat kasabna di peparing kegampilan, peparing kelancaran kesehatan kalau subhanahu wa ta'ala peparinan mengejil seher halal di kebarokah dunia kemanfaatan aturan sintiasa tasakuranana nasurkan tarizki najalan anu dipikarido kalau subhanahu wa ta'ala. Jadi orang doakan buat orang yang muslimah nukeresan kekandungan masayana bahwa para putri orang atau mantu orang warga orang ngecek tebihna khusus ya Ibu Desi, Ibu Apriana, Ibu Asri, Ibu Alis, Ibu Eli, Amalia, Ela. Oke, nesana mudah-mudahan sebaik kandungna salamina diraksa ku Allah anu ngandung sedih kandungna dipasian kesehatan ku Allah anu ngandung sedih kandungna nokos ngelahirkan ipapan kegampilan kelancaran keselamatan selamat anu lahirna selamat ngelahirkan anak mudah-mudahan tamuran kalina jantankan jamin soli solihah anu tiasa ibadah kalau subhanahu wa ta'ala tur tiasa ku maulah kaiburamana jantan jalmi mangpat kanggo sadayana kaum muslimin muslimat. Tuanu hayang dipasian keturunan mudah-mudahan pasianggal pasian keturunan ku Allah anu sholih sholihah. Salah jeung doakeun karun urang kaum matullah Allah ibu
urang sadayana sepe-sepe urang, wadu-wadu urang, tatangi urang, guru-guru urang, muslim-muslimat utamina nu persoal kekep di tanah di masjidna. Mudah-mudahan aranjeuna sadaya di alam barjahna dina rahmat Allah Subhanahu wa taala ditampi iman Islamna, amal ibadahna, diapunten dosa perdosana, teras temeras aidna rahmat ridho Allah Subhanahu wa taala. Ala hadiniat wa kulli natin salihah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mudah-mudahan doa orang sana dijabah Allah Subhanahu wa taala. Para sadayana urang sami-sami ngalajengkeun pangdarasan masih berkawis ayeuna hubungan bab saum bab-babatnah. Bismillahirrahmanirrahim walayasihu eta. Walayasihu sarang teu sah. Naon samuidaini puasa dina dua id, dua lebaran. Idul Fitri, Idul Adha. Walai suhu sarang tesa naon samuidaini puasa dina dua id. Waya mutasriki sarang dina pirang-pirang dintenan tasrik. Waya mutasriki sarang dintenan pirang-pirang tasrik. Riha poe tasrik. Wakada sarang kitu dintesah puasa anisful akhiri ari satengah anu akhir. Anu akhiri satengah anu akhir min sa'bana tina bulan sa'ban. Waya musakki sareng dintenan sak. Ila ayusilahu. Ila ayusilahu kecuali yen nepungkeun si jalma kanetas saum bima kana perkara qoblahu sanadin kana dinten sateuacana kana sadinten anu sateuacana dinten sakte. Awil qodo atawa ayana awil puasa qodo. Oli qodin atau karena ngodowan itu. Oli qodoin atau karena ngodowan. O nadrin atawa nadar puasa nadar. Awirdin atawa puasa anu tos dibiasakeun. Wirdin teh puasa anu dibiasakeun. Didawamkeun eta. Waman sisa jalma absada anu ngaruksakeun si jalma. Absada anu ngaruksakeun si jalma saumayomin kana saum sadinten. Saumayomin kana saum sadinten min ramadona tina bulan ramadon tina saum ramadon. Wala rosota sareng daya ruhsah
wala rusata sareng daya ruhsa lahu pikeun si jalma, lahu pikeun si jalma pipitrihi dina bukana itu si jalma bijimain diruksakeun ku jima, bijimain diruksakeun ku jima pa'alaihi maka mesti pikeun eta si jalma, pali maka mesti pikeun si jalma teh al ismu ari dosa. Wal qada'u sareng ngadawan, wal qada'u sareng ngadawan paron, paron pada harita buru-buru gitu. Paron pada harita wakiparatu diharin sareng kiparat dihar, wakiparatu diharin sareng kiparat dihar. Salajengna bismillahirrahmanirrahim ngalajengkeun deresan saung walayasihu sarang tesah naon sawamu idaini saum dina dua id itu. Kasangeman musonib dina kitab sulam ntuk sah saum dina dintenan dua lebaran nyata lebaran idul fitri sarang lebaran idul ada tante sah nalika urang anan ke tah pas idul fitri ulah urang gegetolanan ah rek puasa urang mah naon teh nya teu sah teu teu sah sanes kenying pahala tapi kalakah kenying dosa nah teu maka teu sah berarti haram gitu haram pada idul adha sami eta gen teu sah gitu. Idul Adha batur mah naon nyarate ieu mah naon puasa tah teu kening teu sah, teu sah kalawan enak isma haram eta pikeun jalma teh puasa bahkan kening dosa eta sajalma teh margi statusna eta puasa teh nyaeta maksiat jadi dihukuman maksiat. Di statusna puasa dina Idul Fitri, puasana Idul Adha, eta sanes ibadah tapi ngalaksanakeun pamaksiatan eta teh itu. Jadi sok pan, bagi eta mah ayamu diapah, jadi kamu usus suguh itu, lawan orang pada ah. Rek lawan masih keneh sono urang lawan resep keneh puasa nya Ramadan tuluykeun tanggal 1 Sawal gen puasa teh geuning haram urang tanggal 10 Dzulhijjah naon ayeuna eta gen lebaran Idul Adha gen sami itu margi sahur kanjang Rasul naha Rasul salam an siami yamani parantos ngalarang kanjur salam an siami yaumani tina puasa dua dinten mana yaumil fitri wa yaumil adha nyata puasa dina dintenan fitru fitri sareng idul adha gitu. Eta mata ya bentena wala parko bain ayasumahuma tatuan au an wajibin au an nadrin boh puasa mah puasa sunat boh puasa naon wajib puasa wajib kumaha urang teh dina Ramadan teh gaduh kodoaneun ibu-ibu teh atawa naon pas aya naon pena ke Ramadan aya hiji dinten anu urang teh naon batal boh kuhe datang naonnya teu damang
ta'ahdid kodoan langsung tanggal hiji Sawal gitu pan wajib ta sanos ayeuna saum satosna naon wajib teu kening atawa nyawalan langsung di tanggal naon hiji teu beunang. Jadi boh naon ana saum anu sifatna hukumna sunat sapertos ana nyawalan urang getol urang mah langsung tos naon teh saya Ramadan teh nyawalan langsung tanggal hiji keneh tah kening atawa naon pada urang gaduh kodoaneun nya na Ramadan kam ayeuna teh gaduh kodoaneun nya sadinten langsung di kodoan tanggal hiji Sawal eta teu meunang. Atawa nadar yeuh mah naon janji nya lamun teh manon budak lulus ujian kuring marek naon nadar rek puasa dina tanggal hiji Sawal. Nadar kan pas teh lulus budak teh ujianna teh lulus ujian teh tawayan saunas etan sifatna nadar maka teu kenging dilaksanakeun da naon da sifatna haram teh kitu. Sehingga lamun teh mah eta jami nadar rek ngalaksanakeun saum dina Idul Fitri rek nadar rek saum dina Idul Adha maka wayana kedah teu janten nadar teh teu jadi itu teu jadi. Jadi diharamkeun saum dina Idul Fitri Idul Adha keremah diharamkeun ge urang mah geus naon deh geus sono hoyong naon murak aya naon naon keremah setos diharamkeun urang geus sono hoyong naon ya hoyong barang tuang urang mah nya lain haram tah hiji nyaeta saum dina Idul Fitri sareng Idul Adha bade saum sunat bade saum ayeuna wajib bade saum ayeuna anu sifatna nadar itu haram tah eta bahkan janten sanes kening pahala tapi kening dosa da statusna teh eta pamaksiatan sanes ibadah itu. Wa ayyamu tasriki sareng dina dintenan tasrik mana wa ya salah satu ayamin bada yaumin nahri nilu dinten sabada dintenan ayeuna Idul Kurban pami Idul Kurban taping 10 Dzulhijjah berarti 11 Dzulhijjah 12 sinareng 13 eta yaumut tasrik jadi kaping 11 Dzulhijjah 12 13 eta yaumut tasrik eta teh haram dintenan anu haram di ayeuna puasaan itu eta nukeun kaol naon jadid nyaeta tilu dinten margi padahal naon margi masih keneh dina tasrik teh tiasa ngalaksanakeun kurban gitu. Kaping 11, kaping 10 urang tacan kenying ye nona domana. Kaping 11 nona teh kenyingna teh tiasa keneh kurban. Tacan ekene kaping 11 tiasa kaping 12 ye kaping 17. Mugi masih keneh enak dintenan enak kurban. Itu kenying saum. Cekola jadi mugi saur naon saur Kanjeng Rasul sallam kola naha siyamahuma ngalarang Kanjeng Rasul kana nyauman eta poe tasrik gitu. Di Kanjeng Rasul mencegah kana ayeuna puasa dina dintenan tasrik nyaeta kaping 11 12 13 sasih Dzulhijjah gitu. Margi naon margi eta mah karbatkeun ayamu ukli wasurbi wadikruloh dintenan kanggo barang tuang dintenan kanggo barang kangaleueut dintenan kanggo dikir ka Allah gitu. Di kumargi eta dintenan naon mah tasrek mah dintenan sok urang dintenan kanggo barang tuang kanggo naon ayeuna urang ngaleueut kanggo urang naon dikir maka teu meunang ayeuna saum di cek kawal qadimah nu kawal qadimah nyaeta nu yajuju litamatu'i
al-adim al-hadi kenying pikeun aina naon mah pikeun anu ngalaksanakeun haji tamatu mah gitu. Eta aya mukna puasana dinten tasrik jadi cekal qadimah kanggo para hujaj anu haji na tamatu dikeningkeun ayeuna saum dina dinten tasrik anu teu ngalaksanakeun haji atawa naon untukana mencit gitu. Kadua tah nyaeta dintenan tasrik anu haram di sauman. Wa kadang ikut deui haram anisful akhir min sa'bana satengah nu kadua tina bulan sa'ban. Mana nyaeta kaping 16 kaping 17 kaping 18 jadi pami bulan sa'ban parantos naon ayeuna nincak kana kaping 15 tah kaping kaituna teh tanggal-tanggal salajengna eta teh haram ngalaksanakeun saum itu ida tasofa sabanu palasiama hatta yakuna ramadan rautur mudi nalika parantos ayeuna naon nincak saban ayeuna satengahna pami saban parantos ayeuna naon ngadampal kana satengahna tanggal 15 maka palasiama teu aya saum hatta yakuna ramadan deka ayeuna buktos sumping sasih ramadan raut turumudi eta sokan rasul kitu pami bulan saban parantos ngadampal kana kaping ayeuna satengahna kaping 15 maka teu aya ibadah saum sehingga kabuktosan ayeuna sumping sasih ramadan ngan ieu mah ke naon aya haramna teh muqayyad itu jadi teu mutlak beda sareng naon tadinya kaya kapayun. Panu tadi mah poe tasrik mah dinten Idul Fitri mah eta mah atos wen haram itu menang naon ayeuna ngalaksanakeun saum da satu Sawal dina ayeuna 10 Dzulhijjah dina dintenan tasrik. Ayeuna sepul akhir mah gitu. Dinten naon ayeuna mutlak ayeuna naon teu meunangna tapi aya engke kapayuna illa ayusilahu ta gitu. Teu mutlak haram. Wa yaumusaki sarang dintenan sak. Dan dintenan sak teh wa yaumus salasina min sa'bana ida tahaddasan nasu bi ra'ati hilal walam lam man ra'ahu walam yusad biha ahadun ya dina dintenan sak ai dintenan sak teh nyaeta parusadayana dintenan kaping 30 tina sasi sa'ban eta namina yaumus sak jadi dintenan kaping 30 sasi sa'ban ida tahaddasan nasu biruati hilal di mana parantos aina non tahaddasan nasu panos non guyur aina non aya berita-berita nya wartos-wartos aina non obrol-obrolan manusia-manusia teh kana ningalin hilal itu bari teu dikanyahokeun saha nu ningali hilalna oge taya nu nyaksian kana eta naon teh kana ilasa urang ogen jadi aya naon ayeuna geus naon parantos ayeuna sumbar gitu aya jalmi anu ningali hilal jadi rame aja ngembatkeun teu aya nu hilal tos naon katingali bari teu diketahui saha nu ningali hilalna teh saha jalmina teh ta oge teu nyaksian si anu tabati ya musak beda sarang naon paena urangnya aya makan nu ningali hilal teh naon diketahui pan ditugaskeun aya mah ku naon aya nam ti agama ditugaskeun ku ormas-ormas tugaskeun ieu mah pamina naon
aya anu parantos tahada sebab sanaon ayeuna guyur carita manusa-manusa aya seseorang anu ningali hilal cing pa ditu tapi teu diketahui saha-sahana. Oke tu nyaksain nyaksian di kaita jalmi teh tabati ya musak eta atanapi ahbaro bi adadul min sibyanin aw abidin aw pi piskotin aw nisain wa kadal atanapi kalebatkeun ya musak dina dinten kaping 20 Saban guyur aya jalami anu tos ningali hilal tapi teu diketahui saha-sahana dan nyaksian saeta jalmina eta ya Musa atanapi ahbaro bi anu simisib yang ngaberitakeun kana eta ningali hilal teh ayeuna anu sibian nyaeta bingbilangan ayeuna murang kali. Ya mah ngaberitakeun mawa naon berita kana eta ningali hilal teh ayeuna barudak 10 urang nu ngaberita ngawartoskeun naon ayeuna tos ningali hilal atawa jami-jami abid atawa ayeuna para sek atawa naon ayeuna para ibu-ibu tah eta sami di dina kaping 30 Saban nalika aya behabar-habar naon ayeuna aya nu ningali hilal tapi teu diketahui saha-saha eta jalmina maka eta dinten 30 Saban teh kalebetkeun ayeuna yaumul sak. Naon yaumul sak teh? Margi naon dimungkinkeun naon ayeuna bener kitu nya. Naon teh ningalina teh mungkin naon bohong margi teu diketahui teh. Atena para ngaberitakeun kana ruyahil ngawartoskeun kana ningali hilal teh marurangkali ata jamina abid hamba saya atana jaminan para sek ata para ibu-ibu eta gen sami kalebetkeun ya musak upami dina kaping 30 Saban teh barudak ngon ye guyur ngaberitakeun nempo ningali hilal ata hamba sahaya ngaberitakeun ningali hilal atawa jami para sek ngaberitakeun ningali hilal atawa ibu-ibu ngaberitakeun ningali hilal eta debatkan jamu sak maka haram ayeuna ngalaksanakeun saumna kitu. Mari liqali Umar bin Yas radhiyallahu man sama ya musak faqad asaba qasim rawahul turmudi itu Ibnu Hibban wal Hakim sing sajalma anu puasa na dinten ansak maka doraka jalma ka aba qasim nyata ka Rasulullah sawahu turmudi Ibnu Hibban wal Hakim keur maharam urang mah pantang 10 teh sokal pake naon dipake munggah mungahan tong barang naon puasanya kaya naon mungahan urang 30 Saban teh ti kaping naon ge nya geus mungahan puasa urang mah teu endei teu kenying di puasa haram puasaan urang keur tara teh nya keur urang sok dipake naon mungahan tanggal 10 Saban teh ku urang teh kenaon jeung naon jeung keluarga jeung naon enak babaturan mungahan gitu. Nah lagi lah misalkan Rasul jalmi anu saum dina tinten sak eta teh nyata parantos ngamasiatan ngadorakan ka aba qasim nyata kanjing Rasul. Kumalamun teu naon amaidal metahadasu biruyatihi walam yasad biha ahadun wa baro biha wahidun mimanda qara palesa yamu yamu sak. Di lamun daya nu ngawartoskeun taya teu aya naon ayeuna anu ngobrol kana ningali hilal di tina kaping 30 teh anu naon ngobrolkeun ningali tos ningali hilal nya eta mah teu kalebetkeun ya musak. Jadi disebatkeun ya musak teh upami dina kaping 30 teh aya anu ngobrol-ngobrol ningali hilal kitu. Bari teu diketahui naon jalmina
tapi ulama lawan tanggal 30 Saban teu aya anu ngobrol-ngobrol nontos ngahilal et mate kalebetkeun jauh musak berarti non bisa kene tiasa non urang saum gitu tanah atapi non dan ngaberitakeun dan non ngaberitakeun ngahilal dina tanggal 10 Saban teh gitu eta sanes jauh musak gitu jadi jauh musak teh ketika aya anu ngobrol-ngobrol aya jalmi ningali hilal tapi teu dikanyahokeun jalmana teh kitu. Naon? Atanapi ngaberitakeun naon para sibian murangkali abid, naon aya jeung pasek atawa perempuan naon teh. Atanapi eta teu musak. Upami nya kaping 10 Saban teu aya obrolan-obrolan nutos ngahilal eta mah teu disebutkeun jeung musak kitu. Illa ayusilahu bima qablahu mate haram non ayeuna puasa dina non satengah nu akhir dina Saban nya satengah akhir dina Saban nyaeta kaping naon 16 17 geus naon ka saepna Saban gitu. Oke haram saum dina non yang musak gitu. Kecuali yang nepungkeun si jalma kaneta dinten teh bima qoblau kana sateu acana sapertoskeun kieu jalmi teh saum dina kaping 16 Saban di kaping non dina kaping 15 Saban teh saum jadi nanawan dintenan 15 nateh ngalaksanakeun saum tamaka kaping 16 na tiasa saum teu haram mage eta mah diwasolkeun diwisolkeun sinarang dinten sateu acana jadi teu janten haram saum dina satengah anu kadua dina sasi Saban upami eta jalma ngahubungkeun tanepangkeun sinarang ayeuna dinten anu sateu acana nyaeta kaping 15na ngalaksanakeun saum terus kaping 17 sami saum 18 saum tah kitu dinaon di terus dinongkeun diwisolkeun ditepungkeun itu atapi naon dina yeuh musak sami ti dituna keneh saum kaping 15 saum 16 saum 17 saum di kanon kaping 10 ge saum henteu putus-putus kitu. Putus-putus saumna saumna teh kitu. Tah. Upami naon teh majaminon buka eta nya. Buka ngabatalkeun naon ayeuna sabadana sadinten itu. Kalawanon walobi ngudin sanana aya ngudur ya. Ieu. Ping 15 saum. 15 Saban teh. Kaping 16 saum. Kaping 17 saum, kaping 18 na henteu saum. Henteu saum. Tah maka dina kaping ayeuna 18 na teh entos teu kenging saum deui. Mage tos naon? Tos putus kitu. Jadi henteu naon? Gegen palau aftoro badahu yauman walam udrin kasaparin aw maradin aw hadin imtana saum badahu jadi upami jami buka sabadana eta naon saum yauman sadinten sanos ku ngudur kasaparin aw maradin aw hadin imtana saum badahu jadi 15 tanggal 15 Saban urang saum kaping 16 saum, kaping 18 saum, 18 saum. Pas tanggal 20 Saban urang teu saum tamaka atos naon kaping 20 hijina teu meunang saum, 22 teu meunang saum kitu. Margi naon parantos putus kitu nya, henteu naon deui teu nyambung deui kitu. Nah. Sanos ayeuna aya ngudur batalna teh. Paros naon? Sapertos aina angkat-angkatan kaping 20 angkat-angkatan bulan Saban teh ti dieu mah naon ti sateu acana
kaping 15 saum, 16 saum, 17 saum, 18 saum, 19 saum. Dina kaping 20 naon angkat-angkatan di perjalanan dibatalkeun saumna. Tah pan sanos aya mundur naon meunang naon kenying ngabukalin kanggo anu angkat-angkatan mah. Tah tetep dina engkena teh kaping 20 hijina teh atos teu meunang naon deui. Saum deui daigen kedah naon kedah wisol kedah teras naon nyambung gitu upami narek pada saum naon upami pada saum dina sasi Sa'ban gitu teras wen pas kanjeng Rasul wisol teras wen nyambung ti kaping naon 15 kene gen henteu putus heula gitu samina yom sak ogen gitu yom musak ya pamiti dieuna kene tos naon saum ti kaping 15 na saum nya ti awal kene saum maka eta sanoas dina dinten asak ogen teu naon-naon gitu da aya na eta mah wisol disambung atanapi sombi kol ikodoin karena non kodo ya mah da ngodoan sanoas dina dintenan nisbu akhirnya da ngodoan urang gaduh kodoaneun ye naon Ramadan kamari teh nya enak geus naon Sa'ban pandos 16 tanggeping 16 deung urang kodoaneun naon ye gaduh samingon nah eta mah sok we naon laksanakeun margi naon eta mah urang saumna karena ngalaksanakeun kodo gitu kodo jadi teu naon-naon saum dina dintenan nisful akhir tina bulan Sa'ban upami sifatna kodo atanapi aina dina dinten asak saum karena ngalaksanakeun kodo gitu nah tadi mah jadi awal nadri atau nadar sami nadar kan saum nadar dinanawan dindin orang nadar janji namun naon hasil pamaksudan rek puasa dina tanggal 16 Sa'ban tah eta jadi nadarna laksanakeun gitu nadar jadi bentena teh kitu ari tadi mah puasa dina Idul Fitri itu ada etama non mutlaknya tenawan temenang haram na peta srek sami temenang rek puasa sunat rek puasa non wajib nadar temenang ari non dinanisbul akhir mah na saban etama mukoyad maksa non atau ya musak mukoyad di tiasa non ayana haram sote lamun te diwisolken ditepungken sinarang dinten anu satu acana atau haram teh lamun sanes ayana puasa ngodoan atau nadar upami diwisolken mah te naon-naon upami saumna kodo mah sawios upami non nadar mah non tiasa te haram gitu iben non eta mah haram sifatna muqayyad gitu nya atanapi awirdin atapi ya non parantos ena ngabaku itu jadi terus biasalah sedawam ya non nya sedawam non teh tina sasi Sa'ban teh biasa naon biasa ena non ayeuna saum ha geus naon sedawam nata jama mayata dosa mahu tatungan etanon perkarang sebiasakan ku jalma saum nate saum non tatau saum sunat ges biasa senen kemis pas dina kaping 16 teh dinten senen mari orang tina tos biasa teh nya murang senen kemis teuwes yos gitu. Jadi nalika pas nisful akhir teh ataya musak teh naon dintenan anu sok dibiasakeun ku urang naon? Saum. Pas yaumusak teh ye kaping 30 Sa'ban teh dinten Kamis urang geus biasa dinten Kamis naon ayeuna saum. Tah eta mah teu naon. Jadi wirdin geus dibiasakeun itu. Jadi dina dintenan yaumusak teh urang dintenan Kamis urang geus biasa urang naon saum sunat dina dintenan nisbu akhir teh dintenan Senin urang geus biasa geus jadi naon ka wirid urang biasa dina Senin puasa urang teh eta teu sawios-wios naon saum sanaosna ayeuna dintenan sak nisbu atawa nisful akhir tata janten aya sabaranaon ka hiji
di mana diwisolkeun ditepungkeun sinareng teu anu sate acana dia sareng non kaping 15na gitulah. Kadua paminon saum kodo ngodoan itu ngodoan atau katilu pamin saum nanon nadar nadar teh non dijanjikeun nadar tanya kapat paminon saumna sifatna wirdin nyata parantos kebiasaan itu Senin Kemis biasa urang teh nya ari pas dina dintenan nisful akhir teh nincak kana dintenan Senin atau dinten Kemis da urang geus biasa saum di eta dinten teh soken saum atau yaumusak pas naon nincak naon Senin atau Kemis biasa naon saum kitu. Eta saum anu diharamkeun. Dina kaping naon nisbus beri puas abiad biasakeun puasa naon abiad luas patu malas biasa tanya biasakeun urang pas naon pas dina dinten Saban itu maksudna dina dinten kaping sabarijina dina kaping 17 patos mas naon teu puasa da anu pamangantea teh nya ari pas dina kaping naon 18 pas naon tos suci teu nya tos suci teu mah eta teu tiasa naon saum nya iga panginaon parantos janten wirdun janten kabiasaan urang bonon yaumul naon yaumul bid biasa margi hiji perasaan biasa mah tiasa ayeuna di kodoan hiji naon hiji kabiasaan apa ya urang geus biasa urang teh ayeuna tahajud geus biasa tahajud tara kalangkung urang teh tahajud teh nya dina hiji wengi naon ah ieu mah pulesna teh kasida kalangkung tahajud teh ka kasiangan tiasa di kodoan dina siang. Bae naon geus biasa, geus ngapaku. Ari kitu mah jarang-jarang mah nya, teu biasa. Tah geun, mun geus biasa dina dinten bid teh biasa naon? Da bid teh naon biasa, tos biasa urang naon ayeuna saum geus biasa ieu mah, geus naon ah tara kaliwat, siap sasih kitu. Tos naon? Tah maka biasa di kodoan. Kitu, bae naon sedanten baka baku mah teu nya biasa di perkara sinaon ngabaku jadi kebiasaan bisa di kodoan pas urang duha naon ayeuna urang tadi naon tahajud geus jadi kebiasaan urang geus kebiasaan di jalmi tara kalangkung teu nya geus biasaan geus tara kaliwat teh tahajudna ai pas hiji wengi naon kasiangan gitu biasa di kodoan waktu siang bisa da naon geus kebiasa kitu mah jarang-jarang pas nasim geus jarang teh nya loba naon sama teu biasa jarang-jarang mah itu nya jarang teh kondo. Ieu mah naon? Nugas kebiasaan magi janten perosan janten naon? Utang pun mah geus biasa mah nya. Jan biasa mah kitu. Lah pengen kobla. Napa? Oh gitu. Tah pengen sebasa kobla teh nya. Pengen geus biasa mah koblana. Urang geus biasa koblana rek berjamaah, ngaburu berjamaah heula. Beriang biasa kayak kodoan geus biasa mah naon koblana. Ai teu biasa mah ana urang kadang kobla kadang teu sim kareng. Kadang kobla kadang teu lah. Eta mah teu nya. Ai teu biasa mah geus naon ah
di perawasan jadi perawasan jamit jadi lamun teu teh janten hutang teh anu sebuah samanya gitu anu sebiasa mah lamun kalangkung jadi asanawan ruga ta. Di lamun geus biasa pas enak kobla duhur urang teh geus biasa kobla duhur teh nya pas nang jiwa kos geus ka masjid geus aya berjamaah oke berjamaah heula ke tiasa di koduan pangswadana geus atosna apa geus janten aina mu'tad sae kebiasaan teh gitu. Kobla heula tuh. Kobla heula nu naon kobla. Kobla heula. Kenaon du bada anak gitu. Mun kan nya kodo kobla gitu. Paling tadi kan perantos janten kebiasaan gitu. Ya kita mah mun jarang-jarang tuh tosen teu tiasa itu kodoan ya jarang nujar nulangki mah no kobla na itu nya saka sampeurna urang mah nya kobla teh saka sampeurna urang masih mikuri mah ke kobla teh pengin naon ayeuna karesan naon kitu nya kobla pengin teu mah kitu teh wa man afsada ramadona ya mamasada samara ya min ramadona jang ngaruksakeun kana saum sadinten tentang ramadon ngaruksakeun saum sadinten na ramadon daya rusuh rusakna teh teu sugan teu damang atawa kenuju angkat-angkatan jadi ngaruksakeun ngarusakna naon ngabatalkeun ngarusakna ngabatalkeun saum sadinten na Ramadan bataya rusuh teh ngudur teu nuju teu damang teu nuju angkat-angkatan kade eta teh boh kunaon bae batal mati asa di koduan ku saum sataun eta teh lamun buka puasa Ramadan secara ngahaja bae teu aya non ayeuna udur naon-naon kade dorakana mati asa di koduan ku puasa sataun painoan secara ngahaja ya mah atapi biji main ya mah kuji mah diruksakna teh ngabatalkeun saum sadinten teu aya rusuh daya naon bohnya tadi teu damang boh nuju angkat-angkatan biji main kuji mah maka paling ismun doraka tah doraka eta eta si jalma teh sami saum naon ngabatalkeun saum secara ngahaja eta teh doraka bari daya mudur mah bahkan mati asa katebus di koduan satun oge itu secara ngahaja mah ginon jame teh ngalalaikeun kan ngalalaik aya kitu mah aya naon urang noe ruso pamengan urang teu damang urang angkat-angkatan pan bisa naon dibatalkeun kan urang teu damang ceuk dokter teh urang tos ka dokter teh lainna teh keung dicanak saum jeung mah urang bat urang teu saum sabadinten ke kodoan gitu ieu mah nuju naon teu aya ruso naon-naon ngahaja ngabatalkeun tah kitu ieu mah kuji mah deui ngabatalkeunna teh hubungan sama istri itu dibatalkeun teh ismun doraka wal kodo paron sareng kodo nageng kedanon buru-buru maksana kedah engal-engal teh pas tanggal 2 teh langsung gitu ulanon ula angkewe ngantosan ketari paron teh gitu jadi nalika non batal nasaum kalawan taya rusoh gitu ngahaja kalau taya rusoh maka engkena teh kodo teh kedah engal-engal ulah didagokeun di pas naon geus tanggal 1 teh tanggal 2 langsung kodoan kitu. Ya. Lamun ngajak. Lamun kuji mana naon sarang kiparat dihar di kedana teh kiparat dihar. Pami diruksakeun ku naon kuji mana pada arti nyaeta geuningan ngamerdekakeun abid anu iman anu salamet. Abid teu mampu eta maka puasa 2 bulan berturut-turut teu mampu puasa berturut maka masian katuangan eta masian katuangan ka 60 miskin atau fakir gitu jadi eta nang kiparat dihar kanggo jalmi anu ngabatalkeun puasana kunaon ku jima ku hubungan suami istri nanon batalna maka kedah kiparat dihar nyaeta ngamerdekakeun abid
perdekakan hamba sahaya. Teu aya cenah mangga nyaeta kanu kadua nyaeta puasa 2 bulan berturut-turut ulah non ulah batal 2 bulan berturut-turut teu kamampu deui maka non sok masian katuangan ka 60 miskin ata anu pakir nyaeta saemud setiap ayeuna miskin kitu eta kiparat diharamun batal puasa ku ayeuna jima bari secara ayeuna daya ruhsah ngaja kitu dihar eta naon mata kedah naon diperhatoskeun saum Ramadan mah sanoa senteu ku jima oge nya ari batal ngabatalkeun haja mah eta teh dosa kitu dosa bari wae mah tiasa dikodoan setahun bari nangkodona geun kedah naon burumal tiasa katebus itulah teh secara ngahaja mah gitu kecuali lamun aya ruhsah aya mudur urang nya teh mudur diperos naon teu damang tea urang aya nuju angkat-angkatan mah teh aya mudur eta itu penten tuh saya maksudna mudah-mudahan urang dipasian tapi kalau urang tiasa ayeuna ngalaksanakeun saum kalawan sampurna. Aku ngaprasanana pangkana ka Pak Sim Goring. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma shalli